Perjuangan 45 nu mantak aya Garuda panjang kula mun nyaritakeun tentang burung Garuda nu kuari osok dicemes-cemes bae ku kiai-kiai bisa bae ngaulah-ulah Garuda tapi boga sejarah burung Garuda nu asli sebab kula mah keturunan Syekh Kiai Ahmad teh batur Soekarno ketika nyieun burung Garuda Kiai Ahmad nyaritakeun bareng mantak kula mah boga bukuna burung Garuda eta adalah burung kewalian mantak ulah osok tajem-tajem teuing ngahina burung Garuda sakumaha Kanjeng Nabi bisa Isra Mi'raj melalui burung digambarkeun melalui burung Garuda urang mun ngomong kitu besi pajar